Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Pertemuan lagi saya di channel Ngabrak Alam Independent. Jadi di sini tuh saya mau pulang ya guys, tapi karena cuacanya hujan, jadi di sini saya nge-review ruangan di sekolah ya guys, ruang sekolah guys. Anjay, nah guys. Jadi di sini tuh dua lantai ya guys sekolahnya. Tuh hujan besar ya guys, hujan besar ya guys. Aduh. Tuh ada kawan saya tuh guys yang mau pulang guys, tapi hujan-hujanan guys dia. Tuh. Aduh, ripus nah guys, nyala guys. Tuh, eta mah ya motor urang tah, ieu motor sayanya guys euy, motor si Epu. Tah. Tuh guys, balik we nya oh aturan urang mah. Jadi urang mah di dieu nyantai heula we nya guys. Teu kudu buru-buru tah. Aturan urang tah si eta si Kemed. Si Kemed. Terus si Ahmed nya guys ngaranna teh. Tah. Sinematik heula cenah guys. Anjay tah. Jadi di dieu dilanjutkan deui tuh. Guys, hujan oge lumayan guys. Badag guys euy. Jadi urang cicing heula we nya guys, nge-review heula ruang kelas, kelas-kelas gitu nya, ruangan di kelas gitu, ruang-ruangan kelas meureun ah teuing kumaha nya euy. Bingung euy. Tuh, jadi gitu nya guys tuh. Tah guys. Air baralik ininya batur mah hujanan tuh pakai jas batur mah. Urang mah henteu, jadi teu mawa jas jadi we kitu nya guys. Terus sinematik wae urang mah. Aing sinematik tapi gagal wae kitu nya. Tuh, jadi dia tuh aya ieu teh ruang kelas 8 guys. Saya teh kelas 8, ieu teh itu kelas 7 nomor itu teh. Ieu teh keur ngareview ruangan tah, ieu teh kelas 8 nya, ieu teh kelas 8 ruang kelas 8 ieu teh. Ruang kelas 8. Jadi ieu teh aya SMA, aya SMP, aya SD, aya PAUD oge guys euy. Nya di dieu mah komplit pokokna mah sekolah di dieu mah. Dijikeun. Tah, ieu kelas 12 guys. Tah, ieu kelas 12 anjay kitu tuh. Eta kelas 11, tah ieu teh kelas 11, tah ieu kelas 11 nya ieu. Ieu kelas 11 tah. Mun kelas urang mah tah ka dieu kelas urang mah tah guys, asup heula tuh nya saeutik mah tingalikeun tuh jadi kitu tah budak konyol. Saha eta budak saha eta guys euy. Tiba-tiba datang guys euy yang kena kamera cenah guys euy. Tah jadi geus tepi nya guys di dieu teh. Da kumaha da geus we geus tepi kitu nya. Mungkin cukup sekian guys. Jangan lupa subscribe cenah guys, cenah kitu heuh si urang teh. Jangan lupa subscribe, like, komen, sama share pokokna mah guys euy nya kitu we nya guys euy video urang mah, urang mah. Tah kitu cekidot, bye bye.